annipako kana munafik. Kama saperti perkara yunbitu anu ngajadikeun non alma ucai albakla kana sayuran. Qala sallallahu alaihi wasallam madi bani henteu ari ajag dua doriani anu galak duanana ursila dilepas di bani pi jari bati gonamin dina kandang domba eta bi aksaro leuwih loba naonana ibsadan ngaruksakna min hubbil mali tinimbang cinta kana harta wal jahi jeung cinta kana kapangkatan bidini rajuli dina agama hiji lalaki al musliminu Islam. Jadi lamun ajag dua dilepas kana kandang domba eta ngaruksakna teh henteu leuwih loba tinimbang jelma lalaki anu dibere cinta harta jeung cinta kapanghatan anu beragama naon Islam. Jadi ngaruksakan agama. Qala ngadau Rasulullah halaka ruksak sal aksaruna jelma-jelma loba ilaman kajaba jelma qala nu ngucap man bihi kana ma min ibadillah ti hamba-hamba Allah hakada kieu wa hakada kieu wa qalilu ma saeutik kacidahum ari itu ibad. Qala sallallahu alaihi wasallam sayati bakal datang ba'di sabada maut kami sakaumun kaum yaquluna nu ngadalahar kaum atau ibad dunya kana pirang-pirang alusna dunya wa alwaniha jeung pirang-pirang warna dunya wayan kihuna jeung bakal karawin kaum ajmalan nisa kanu panggelis-gelisna awe wayal basuna jeung marake kaum alyana siap kanu pang lemes-lemesna pirang-pirang pakaian wa alwaniha jeung pirang-pirang warna siap wayar kabuna tarumpa kaum purhal hoili kanu pang alus-alusna kuda. Nah, mulainya pajero nya, pajero. Wa alwanaha jeung pirang-pirang warna hoel. Wah, sekuntagan teh kendaraan. Lahum metet ka kaum butunun ari pirang-pirang beuteung minal qalil tinu saeutik la tasba'u teu wareg-wareg butun. Wa anfusun jeung pirang-pirang nafsu bil kathir kanu loba latak nau teu ngalap cukup anpus akipina caricing kabeh ala dunya kana dunya yagduna indit kaum wa yaruhuna jeung balik kaum tetep ilaiha kana dunya ittahoduha ngajadikeun kaum kana dunya alihatan kana pangeran min duni a ilahihim ti salian pangeran kaum waroban jeung kana pangeran duna robihim salian pangeran kaum ila amrin kana perkara ma yantahuna teu ngajauhan kaum walah wahum jeung kana hawa nafsuna kaum yattabiuna turut kaum fa'azimatun ari kapengkuhan min Muhammad ibni Abdillah taliman pikeun jelma adrokau nu manggihan ka man naon dalika zaman itu zaman min akibikum tina turunan aranjeun wa khalfi khalafikum jeung generasi pengganti aranjeun Allah yusallima henteu salamet
saalaihim itu kaum ala yusalima teu maca salam man alaihim ka kaum wala yaudu teu ngalongok man mardaum kanu geuringna kaum wala yatbau teu ngiringkeun man jana izahum ka jenazahna kaum wala yuwakiru teu ngagungkeun man kabirahum kanu kolotna kaum paman sabe jelema pahala nu migawe man dalika kana itu Allah yusallima wala yamuda pakodahana nyata nulungan man ala hadmil Islam kana ngurukeun Islam qala sallallahu yaqulu ngadawu sa Ibnu Adam maliun malia ari naon pikeun kuring malia wahalaka henteu aya pikeun anjeun min malika tina harta anjeun ilama kajaba perkara tasodak tanu sodako anjeun paab koita mangka netepkeun anjeun au akal ta tangadar anjeun paab naeta ruksak ngaruksak anjeun ola bista tamake anjeun paab laeta ngaburukeun anjeun qala rajulun ya Rasulullah ma ari naon eta lipikeun abdi la uhibbu teu mika cinta abdi al maut kana maut qala Rasul alaka eta milik anjeun malun ari harta qala ngadawu rajul namnya qala Rasul qaddim ngadatangkeun anjeun malaka kana harta anjeun amamaka dina hareupeun anjeun fa inna qalbal mukmin sanaha teh mukmin eta ma'amalihi serta harta mukmin in qaddamahu lamun ngaheulakeun anjeun kana mal ahabba nu leuwih dipika cinta ayal haqahu nuturkeun in qaddamahu lamun ngaheulakeun jelma kana mal kitu ahabba mika cinta man mal ahabba mika cinta man ayal haqahu kana nuturkeun man kana mal wa in khallafahu lamun ninggalkeun man kana mal ahaba mika cinta man ayat takhollapa kana yen tinggalin man mau serta mal qala sallallahu wasallam akhilla ibnu adam ari kakasih ibnu adam eta salah satun tilu wahidun ari hiji eta yatbahu nuturkeun wahid ka ibnu adam ila qabdi ruhi nepi ka dicabut rohna ibnu adam sani nu kadua ila qabrihi eta ka pakuburan ibnu adam salisu nu katilu eta ila mahsyari nepi ka mahsyar ibnu adam alladzi ari anu yatbau nuturkeun ladi ka ibnu adam ila qabdi ruhi nepi ka dicabut rohna ibnu adam pawari ladi eta malu harta ibnu adam walladzi ari anu yatbau nuturkeun ladi ka ibnu adam ila qabrihi nepi ka pakuburan ibnu adam eta pawari ladi eta lu ahli ibnu adam walladzi ari anu yatbau nuturkeun ladi ka ibnu adam ila mahsyari nepi ka mahsyar ibnu adam tapawari ladi eta malhu amal ibnu adam bayanu annal mala mertelakeun sana harta eta mahmudun dipuji min wajhin tina hiji jalan wa madmumun dicacat min wajhin tina jalan anu sejen wadzalika ari itu mahmud min wajhin madmum min wajhin eta anallah taala eta samahu ngangaranan Allah kana dalik khairon kana alus kana mal atuh samahu ngangaranan Allah kana mal khairon kana alus biba dil mawadi'i dina sawareh pirang-pirang tempat qala Allah in taroka lamun ninggalkeun mayit khairon kana kaalusan naon al wasiatu wasiat khairon kaalusan teh harta berarti disebut khair qala li salatu wasalam nikmal malus solihu li rajuli solih nikma pang alus-alusna naon al malus solih harta nu soleh li rajuli solih milik lalaki soleh kulo mari sakabe perkara aja anu datang ma pisawabi sodako dina ganjaran sodako wal haji eta pawarima eta sanaun pangalem alal mali kana harta
wa lam kanyakeun ku anjeun anna maksodal akyasi kana sanyana pamaksudan pirang-pirang pakaian wal karomi jeung kamuliaan eta saadatul abadi. Anna maksodal akyasi lain pakaian sanyana pamaksudan anu palalinter gitu wal karomi jeung nu malurja eta saadatul abadi kabagjaan nu abadi. Wal malu ari harta eta wasilatun jadi jalan ilaiha kana saadah tarotan sakapeung litajawudi pikeun bekal minhu tina mal liuqawiya supaya kuat man ala taqwa kana taqwa wal ibadah jeung ibadah watarotan sakapeung biinpaki ku ngainpakeun mal pitorikil akhirah dina jalan akhirat. Waman sahabe jelma akhodahu nu nyokot man kana mali taropuhi pikeun sesenangan aw tawasala tanyeun jalan man bikum mal ilal maasi kana pirang-pirang maksiat wasyahwati jeung pirang-pirang syahwat pawari mal eta madmumun dicacad pihaki dina hakna mal. Wa lam kanyakeun ku anjeun anna misalahu sanyana pirang-pirang perumpamana mal eta misalu hayatin saperti pirang-pirang orai piha eta dina hayat samun ari racun watiryakun jeung obat papawa iduha ari pirang-pirang paedahna mal eta tiryakuha obatna mal wagowa iluha jeung ari pirang-pirang karuksakan mal eta samuha racun mal. Paman sahabe jelma alama anu nyaho man kana itu mal wa qadaro mampu man alal ihtiroji kana ngaraksa min samia tina racun mal wal inti pangalap manfaat bitir yakia ku obatna ieu mal pawari mal eta mahmudun dipuji pihak hidayahna man. Paslun nariyeta iji pasol pidamil hirsi dina nyacad kasengsrem watom ijeng toma wamadil konaah jeung ngalem ngalap cukup walia si putus mimma tina perkara pi aidinas nu aya dina pirang-pirang leungeun jelma. Iklam kanyahokeun ku anjeun annal pakro senapa kireta mahmudun dipuji walakin nahu tetapi nakalakuan jeung tingkah eta yang bagi peryogi non aya kuna bukti sal pakiru pakir eta mun qoti atom megatkeun toma mimma tina perkara pi aya dinas nu aya dina pirang-pirang leungeun jelma. Walaya ta'ata teu gampang naon dalika mun qoti atom illa bil qanaah kajaba ku ngalap cukup bi qadri darurat ku saukuran madorot minal mat'ami tina dahareun wal masrobi inuman wal malbasi jeung pakaian payak tasiru ngaringkes pakir ala aqalihi kana pangsaeutikna mat'am masrob malbas bil qadri dina ukuranna wa aqassiha panghinana mat'am masrob malbas naonana naon warnana. Wayarudu ngabalikeun man amalahu kana cita-cita man ila yaumin nepi ka poe aw ila syahrin eta tepi ka sabulan la alla yuksiro supaya henteu roba bi nafsihi dina dirina man non as-sabru sobar alal pakoh kana kapakiran payu di nganepikeun naon dalika ieu sobar ila tomi kana toma watolab jeung nyuprih watadaluli jeung rendah lil ngarendahkeun diri lil agniai kanu bala leunghar. Qala sallallahu inna ruhal qudus sanyana malaikat Jibril eta napasa niupkeun ruhal qudus pi rawi dina hate kuring inna nafsan sanyana nafsu eta la tamuta teu maot nafsan atatas takmila sehingga nyupri sempurna nafsan rizqoha kana rizkina nafsan pataku takwa aranjeun Allah ka Allah wa ajmilu ngaluskeun aranjeun pitolabi dina nyupri. Qala Abu Hurairah qala Rasulullah yauman dina hiji poe Abu Hurairah idastada di mana banget bika ka anjeun non alju lapar
Palaikan tepan anjeun birogipin kana hiji roti wa kujin jeung kendi min ma'in tina cai wa ala dunya jeung kana dunya adamar ari karuksakan. Babu ilajil harsi ari bab buat mertelakeun ngobatan kasengsem kademes watong itoma wadawai jeung obat aladi anu yaktasibu ngasab jelma bi kudawa sifat alqanaah kana sifat ngalap cukup. Ilam kanyakeun ku anjeun anna hada dawa sana ieu pirang-pirang obat eta murokabun disusun min salaksati arkanin tina tilu pirang-pirang rukun. Asobri hiji sobar wal ilmi ilmu wal amali jeung amal. Al awalainu kaiji eta wari awal etal amal amal wa wari amal etal iktisadu meujeuna sedengan fil ma'isyati dina kahirupan waribku jeung welasan fil infak dina infak. Paman sabae jelma aroda nu ngamaksud man izal qanaah kana mulyana ngalap cukup pal yuqallil nyaeutikeun man al kharja kana pengeluaran wa nafaqata jeung kana nafaqah. Babil hobari dina hadis at-tadbiru ari ngurus eta nisful maisah satengah kahirupan. Sani nomor kaduana eta qasrul amali mondokeun angan-angan hatta layar toriba saingga teu goncang jelma bisa babil hajat ku sabab butuh pisanil hali dinu kadua tingkah. Salisu nomor katilu eta yala manyaho jelma ma kana perkara pil qanaah nu aya dina qanaah minal iji nyatana kamulyaan wal istirohati jeung senang anisu ali tina jajaluk wadulit tom'i jeung hinana toma pabidzalika kulantaran aya lama ya takhallasu salamet jelma. Paslun nari eta ji pasol pipadilati sahoi dina mertelakeun kaunggulan bageuran. Ilam kanyakeun ku anjeun anal mala sana harta eta ingkana lamun bukti mal eta mapkudan eueuh payam bagi penting naon aya kuna bukti naon halul abdi tingka abid eta alqanaata qanaah wa ingkana lamun bukti mal eta maujudan aya pal itsar ari milihkeun batur wasaho jeung bageuran wattaba'u jeung ngajauhan anil buhli tina medit eta pal itsar. Qala ali salam as-sahu ari bageuran eta syajaratun tangkal min syajaril jannah tina tangkal surga. Aksonuha ari dahan-dahanna syajarah eta mutadalliyatun ngarumbai ilal ardi ka bumi. Paman sahabae jelma qodanu nyokot man minha tina akson gusnan kana hiji dahan qodahu bakal nungtun ka man naon dalikal gusnu itu dahan ilal jannah ka surga. Wasuwari koret eta syajaratun tangkal pinari dina neraka. Paman sahabae jelma kana nu bukti man eta sahihan koret akhoda nyokot man bigusdin kana hiji dahan min aksoniha tina pirang-pirang dahan sajaroh palam yatrukuhu teu ninggalkeun ka man naon dalikal gusnu itu dahan hatta yudkhilahu saingga ngasupkeun gusnu ka suhu atakaman annaro kana neraka. Qala li salatu wasalam qala Jibril alaihi salam qala Allah inna hada sanaya agama eta dinun agama irtadoetuhu nu ngaridokeun kami kana din di nafsi pikeun dat kami wala yuslihahu jeung teu ngabereskeun kana din ila sakhou kajaba saha jelma-jelma nu balageur wa husnul khuluq jeung nu aralus akhlak. Fa akrimuhu ngamulyakeun aranjeun kana din bihima ku saho jeung husnul khuluq mastata'tum samampuh aranjeun. Biriwayatin pakrimu ngamulyakeun aranjeun kana hadadin bihima kusaho jeung husnul khuluq ma sohib tumuhum salagi ngareujeungan aranjeun kana din. Qala li salam majabalallahu waliyan illa ala sahi wasnul majabala teu ngawatekeun sa Allah waliyan ka seorang wali illa ala sahoi kajaba netepan kana bageuran wa husnul khuluq jeung alus akhlak. Wan Jabir qala Jabir kila diucapkeun naon ya Rasulullah ayul iman ari nu mana iman eta abdulul leuwih unggul. Qala Rasul as-sabru sabar wasamaha jeung bageuran eta pemurah. Wa Aisyah radhiyallahu anha annabna Zubair eta ba'asa
nganterkeun Ibnu Zubair ilaiha ka Aisyah malan kana harta pigororota ini dina dua wadah samanina kana 80 nona alpan rebuna wa mi'ata alpin jeung 100.000 pada atmenta Aisyah bitopin kana baki paja'ala tumandang Aisyah eta taksimuha ngabagikeun Aisyah ha kana itu mal mana hu kana mal bainan nas antara jelma-jelma palamma amsat samangsa pasosora Aisyah qolat ngadau Aisyah ya jariyah halumi kadir puturi dahar isuk urang puturi halumi ngadatangkeun anjeun puturi kana dahar isuk kuring pajaata datang jariyah ka Aisyah bihubjin mawa roti wa zaitin jeung zait minyak zaitun qolat ngadau Aisyah laha ka jariyah amdzurrah amdurrah atawa dzurrah mastato tu teu mampu abdi pima dina perkara kosam tu nu ngabagikeun abdi al yauma dina poe ieu antastari meuli anjeun lana pikeun kuring bidirhamin ku dirham lahman kana daging napturu nu buka abdi lahman pakolat ngadawuh umudurrah pakolat ngadawuh la kaisa saumudurrah gitunya umudurrah lain amdurrah mana pajaat ha bihubjin wajait pakolat ngadawuh la kaisa saumudurrah umudurrah mas tato tu teu mampu abdi pima dina perkara kosam tu nu ngabagi abdi al mas tato ti teu mampu anjeun pima dina perkara kosam ti nu ngabagi anjeun al yauma antastaria meuli anjeun lahna pikeun kuring bidirhamin lahman kana daging nuptiru anu buka kuring alaiku lahmin pakolat ngadawuh itu Aisyah lau kunti lamun bukti anjeun eta dakartini nyaritakeun anjeun ka kuring lapa altu tangtu migawe kuring paslun nariya eta hiji pasal pidamil boli dina nyacan medit qala ta'ala wa man sabai jelma yuko anu ngaraksa man suhan nafsihi kana medit dirina man paulai kari man eta umari ulai ketal muplihun nu bagja wa goeruha jeung lian ayat qala ta'ala wala yahsabanna ulah nyangka nyaan ulah nyangka nyaan saladina jelma-jelma yabkhuluna nu medit ladina bima kana perkara atau nu mereka ladina sallallahu Allah min padli tina kurnia Allah eta huwa ari yabkhuluna eta khairon leuwih alus laum pikeun ladina balwa bari ai bukhlu eta syarun leuwih goreng laum pikeun ladina sayutawakuna bakal dikongkorongan ladina ma ku perkara bakhilun nu medit ladina bi kumayaumal kiamah dina poe kiamah qala sallam iyakum ngaraksa aranjeun wasuha kana medit fa inna usanyana suha eta ala kang ngaruksak suha man kajelma kana nu bukti man eta qoblaku meme aranjeun hamalahum ngajurung suha ka man alaan sapaku kana yen ngocorkeun man dimahum kana getih-getihna man wastahalu jeung ngahalalkeun man maharimahum kana pirang-pirang paharaman man qala alaihi salam laya dulu mualasub al jannata ka surga sabakhilun jalma medit wala khibun wala khoinun wala sayul malakah khobbunnya nipu wala khibun jeung moal asup ka surga nu nipu wala khoinun jeung nu cidra wala sayul malakah jeung nu goreng akhlak bayanul isar mertelakeun isar wa padilati keunggulan isar iklam kanyakeun ku anjeun anna arpa darajati saho sanyana pangluhurna derajat saho etal isar naon isar wa war isar eta ayu jawida
bager jelma bil mali ku harta mal hajat serta butuh ilahi kana mal. Jadi milih batur manderikeun urang eta isar. Dan mal mampu boga duit 10.000 batur butuh dibikeun ka batur pada urang butuh eta isar. Wasaho ari saho eta judu bageran bima ku perkara padulan leuwih mangkati anjeun ai saho mah bageran saleuwih kabutuh urang ai isar mah urang butuh dibikeun ka batur. Qad asnanya tangalem sarobu pangeran subhanahu ma suci robu wa ta'ala ma robu ala sahabat ka sahabat pakola ngadau Allah payuthiruna milihkeun ieu sahabat ala anfusihim mandeurikeun dina sahabat walau kana sandayan bukti eta bim ka sahabat naon khososatun butuh banget butuh. Qala alaihi salatu wasalam ayyuma rajulin ari mana lalaki istami kayang rajul sahwatan kana sahwat paroda nolak rajul sahwat tau kana sahwat rajul wa atharo milih rajul ala nafsi madarat kana dirina rajul gupira bakal dihampura salahu rajul wa ukia dikayatkeun naon sana kalakuan eta nazala lungsur bi Rasulillah sadaipun tamu palam yajid teu mendakan rasul inda ali rasul sayan kana naon-naon jadi naon-naon padahal lebat alika rasul sarojulun min ansor wa malahu nyandak rajul ka ieu doep ila ali kalina rajul bahwa doa nyimpen ieu rajul baina yade antara pendoep atau ama kana dahareun wa maro marenta rajul imro atau kawena rajul bit paisiroj kana mareuman lampu wajala tumandang rajul eta yang mudu ngarongkongkeun rajul yadau kana leungeun rajul pito amin dahareun kana sapertina rajul eta yaqulu ngadahar rajul padahal wala yaqulu teu dahar rajul ata kala saingga ngadahar sadoi putamu atau ama kana dahareun palamas bahasa mangsa subuh-subuh rajul qala ngadau lau ka rajul sa Rasulullah la yakin qad nyata ajiba kageteun sa Allah min soni hukum tina pagawean aranjeun ila doi pikum katamu aranjeun soni hukum eta soni hukum gunanya panuzilat diturunkeun na dina ayat wa yuthiruna ngaheulakeun milihkeun sahabat ala anfusi madarat kana sahabat walau kana sanajan bukti eta bim ka sahabat naon sosotun banget butuh bayanu ilajil boli mertelakeun nambaan medit kumata iklam kanyakeun ku anjeun anal bula sana medit eta sabab wari sabab bukhla eta hubul mal cinta harta wali hubil mali eta pikeun cinta harta sababane dua sabab aduh mari selain sababane eta ubu syahwat cinta syahwat walau usulam wal bisa nepi ilaiha kana syahwat ila bil mal kajaba ku harta matulil amal serta panjang angen-angen painosa kalakuan eta lau kudiro lau kodaro lamun mampu man bikoan nafsi kana netepkeun diri naman yauman sapoe saron sabulan para rubama samahat terkadang bumurahan naon nafsu naman birojil mali ku ngaluarkeun harta wala waladahu nyata kadang kanan nyata anak naman eta yakumu bisa nempat ieu walad makomatulil amal dina tempat panjang angan-angan payum siku ngekeur we man makana perkara anu datang mak li ajlim karena arah-arah walad walidalika kulantaran kitu qala salam wala ala waladuhu qala alaihi salatu wasalam al waladu ari anak eta mabkholatun anu ngadorong kana medit bisa jadi majbanatun anu ngadorong kana borangan bisa jadi aduh melangka anak ek jihad teh majhalatun eta nu ngadorong kana bodoh wa idza udipa di mana disarandekeun ila dalika kana itu bukhli naon hopul pakrisieun pakir wakilatu thiqah saeutika percayaan bimaji idrizki kana datang rezeki qawiya wakal kuat non albuhlu medit la mahalata teu mangmang deui wasababu sani ari sabab kadua eta yuhibba mika cinta man ainal mali kana dati harta paya lamu nyaho man
anausana mal eta qattu nyukupan mal laya taju temika butuman nilai kana mal wawari man eta syaihun kolot wala walada teu boga budak lahu kaseh walakin nau tapi saya tayu ibu mika cinta seal mala li ini karena datiah mal wahada tari ieu eta marodun gering pil qalbi dina hate muzminun ngalumpuhkeun wal iadu ari nyungkeun parangsa eta bilai ka Allah wahwa ari itu man eta kaman seperti jelma asyiko anu rindu man sason ka hiji jelma sumaha tuluy mika cinta man rasulahu ka utusan man tapi wanasiyahu mopohokeun man ka rasul idil maksud karena rindu maksud mina dananir tina pirang-pirang dinar wa darohim metal wusulun nepi ilal agrod kana pirang-pirang pamaksudan wahadari eman eta konasiya jatapo man al maksuda kanu dimaksud wa asiko rindu man al wasilata kana wasilah wal wasitota jeung kana pelantara paman sabae jelma ro anu ningali man bainau antara mal wa bainal hajari jeung antara batu parkon kana perbedaan illa min haisuqonihi tin kajaba tina sakira-kira kabuktian mal eta wasilatan jalan ilal hajati kana pangabutuh pakot jahila nyata bodoh man wa alam kanyakeun ku anjeunna ilajal boleh sanyana obatan medit eta taklilus sawat nyaetikeun sawat wa kasratu dzikril maut jeung loba eling maut inget kana maut wa ta'amul mikir-mikir pi mautil akron dina maut pirang-pirang babaturan wa ziaratil kubur ziarah ka pakuburan wa ziaratul kubur jeung ziarah ka wa ta'amal mikir anjeun makana perkara pihana kubur minadidani tina bilatung wa tapakuru jeung tapakur pitil kal awalina itu pirang-pirang tingkah walu wayu aliju jeung nambaan jelma iltifatal qalbi kana luak lieukeuna hate ilal walad ka budak bi anna khaliqahu sanyana nunyeun walad eta holako ngadamel ieu khaliq mau serta walad arizqo kana rezeki pakam pirang-pirang min waladin ti anak warisan nampa waris walad walam yakun jeung teu bukti naon dalika ieu waris eta rizqo rezeki walad pakam pirang-pirang min waladin ti anak lam yaris nu tampa waris walad warozaqo ngarizqan ka walad sallallahu taala amwalan kana pirang-pirang harta wa inna waladau sana anakna jelma eta ing kana lam bukti walad eta solihan soleh fa inna Allah taala eta yatawalla nulungan Allah as-solihina eta ngurus Allah as-solihina kanu saroleh wa ing kana lamun bukti walad eta pasikon pala kasuro teu ngalobakeun sa Allah fil muslimin di muslimin amsalau kana pantarna ieu pasik painau sanyana man eta yastainu nyupri pertulungan man bimalik wartana man eta painau sana pasek eta yastainu nyupri pertulungan pasek bimalik warta pasek alal masih kana pirang-pirang doraka wa minal manafi eta tina sapali pirang-pirang kamanfaatan atamulu ari mikir pida minnasi dina nyacadna jelma lil bukholai kanu mararodit wa napro tutoiba jeung kaburna watekan humti bohola wa madhum jeung ngalemna ieu nas lil askhiyai kanu balalageur warubatu meresepna nas piem di askhia qala ta'ala syaiton wari setan eta yaidukum ngajanjikeun ka setan karanjeun al faqro wa ya'murukum marentah setan karanjeun bil pasha kana pasha pala allahu buah-buah ieu ta'amul eta yan pauhu manfaat ka man naon dalika itu ta'amul bayanu damil gina martelakeun nyacadna sugi wa madil fakri ngalemna fakir balagona nepi ka abdi naon ana Isa alaihi salam eta qala Isa ya ulama usuk he ulama su annasa ka jelma annasu ari jelma-jelma bi amrikum ku perintahan ranjeun eta yasumuna puasa nas wa yusalluna salat nas
wayata sodakuna sodakonas tapi walatap aluna teu migawe aranjeun makana perkara tak muruna nu marentah aranjeun watadrusuna jeung ngaderes aranjeun makana perkara lata lamuna nu teu nyaho aranjeun payasu he ulah masuk makana naon tah kumuna ngahukuman aranjeun tatubuna tobat aranjeun bil qoli ku ucapan tak maluna migawe aranjeun bil hawa ku hawa nafsu wa mayugni teu nyugikeun angkum ti aranjeun naon antanku ngabersihkeun aranjeun juludakum kana kulit aranjeun sedangkeun wa qulubukum ari areta aranjeun eta dana satun kotor bihakin kalan hak aku lu ngucap kuring lakum ka aranjeun la takunu la bukti aranjeun eta kal min kholi seperti ayakan atau naon kaloknya ayakan paranti ngayak tipung ya rujuk keluar minhu tina min khol naon ada kikut toyib tipung anu lemes watabko nyesa pihi dina min khol naon anna khola bakatul kadalika eta kitu pisan seperti min khol antum ari aranjeun tahrujuna ngaluarkeun aranjeun alikmata kana hikmat min afwaikum tina cangkem aranjeun wayab kok tetep non albulu munak-munak fi qulubikum dina hate aranjeun ya bidadunya ya bidunya kaepa kumaha yudriku manggian al akhirah kana akhirat saman jelma latan kodi anu henteu nyumponan latan kodi anu teu ngudar nu teu latan kodi nu teu narima kaudar minad dunya non syahwatu syahwatna ieu man walatan kotiun teu narima pegat minatina dunya non robbatu karsepna man biyakin kalan hak aku lu ngucap kuring lakum karanjeun inna qulubakum cenah pirang-pirang hate aranjeun eta tabki ceuri kulub min amalikum tina amal-amal aranjeun ja'altum ngajadikeun aranjeunna dunya kana dunya tahta alsinatikum nasana penlisan aranjeun wal amala jeung kana amal tahta aqdamikum sana pendampal suku aranjeun biakin kalan hak aku lu ngucap kuring absadtum ngaruksak aranjeun akhiratakum kan akhirat aranjeun pasolahu dunya ari bemeres dunya indakum munggu anjeun eta boleh pika cinta ilai kumunggu aranjeun min solail akhirah tinimbang soleh akhirat Payun nas ari nu mana jelma eta saru leuwih rugi mingkum ti aranjeun law ta'lamun lamun nyaho aranjeun wa ilakum kacirakan aranjeun hatta mata tasipuna sehingga ira kasipatan hipatan aranjeun at-tariqa kana jalan lil mudlijin pikeun nu arasuk wa tuqimuna ngadegkeun aranjeun fi mahalil mutayyirina ata cicing aranjeun fi mahalil mutayyirina tempat nu bararingung karena kum sanaranjeun eta taduna ngajak aranjeun ahla dunya kali dunya lihat rukua supaya ninggalkeun ahla dunya kana dunya lakum pikeun aranjeun mahlan tempo wa lakum kacirakan aranjeun mah dari naon eta yugni nyugihkeun an baitil mudlimi tina tempat nu poek naon ayu doa disimpen naon asiraju lampu pokodori dina saluhureun tonggong nabet wajaupihi jeung jero nabet mohisal madlami anu resah mudlimin tur poek kadalika nya kitu saperti siroj layung teu sugi angkum ti aranjeun non ayakuna bukti naon nurul ilmi caya ilmu biapaikum kucang kemaranjeun wajbabukum ari pirang-pirang beuteung aranjeun minutina ilmu eta mauhisatun resah mu'attilatun kosong ya abida dunya la ka abidil atqiya henteu saperti abid-abid nu tarakwa wala ka akhroril kiram jeung teu saperti jelma merdeka nu maluria tusiku hampir non adunya antaklahu kana nyabut dunya kum ka aranjeun min usulikum tina asal aranjeun patulkikum nibakeun dunya ka aranjeun ala wujuhikum kana beungeut-beungeut aranjeun sumatakubukum tuluy ngajungkelkeun dunya ka aranjeun ala manakhirikum kana pirang-pirang liang irung aranjeun sumata hudu tuluy nyokot dunya khotoyakum kana kasalan aranjeun
binawasikum ku pirang-pirang embun-embun aranjeun sumatan paukum tuluy nolak dunya karanjeun min holpikum ti satukangeun aranjeun hatta taslamakum sehingga masrahkeun dunya karanjeun ila mulkid dayan karaja agama urotan barina sitaranjang puroda bari nyorangan payuk payuki pukum nyicingkeun ieu mulkid dayan ka aranjeun ala sauatikum netepan dina kagorengan aranjeun summa yujikum ngabales ieu mulki ka aranjeun bisu ya amalikum ku goreng amal aranjeun palakot bana jeung yakin nyata pertela laka kanjeun naon anal pakro cenah pakireta lalih utama wa abdolu tegasna leuwih unggul waman sahabat jelma dahabanu indit man ilaan adahabanu ngajalankeun man ila anal gina kana sana beunghar eta abdul utama pakodis daro nyata ngahinakeun man bi Muhammadin sallallahu wa bi jamil anbiya jeung kasakabe para nabi wasalafi ulama salaf as-solihun saroleh panaudu nyungkeun pangraksa abdi bilai kalau mindalika tina izdaro wa inna mahtaja tan butuh sabaduman sabagian jelma sawalat nu mapaesan laukaman naon nafsu dina man wa golabat ngalindi alikaman naon syakwatuhu kacilakan man bima ku perkara li Abdurrahman bin Auf pananu ari abdi eta nuridu ngadatangkeun abdi hikayatan kana hikayah ya tabayanu nu pertela biaku kaya naon pasadu gorsihi ruksak pamaksudanana ieu Abdurrahman bin Auf wa naqulu ngucap abdi pola ngadausa Anas nanuari abdi eta nau pumikasieun abdi ala Abdurrahman pima dina perkara tarokan nu ninggalkeun Abdurrahman pola ngadausa ka subhanallah wa matahopuna teu sieun aranjeun ala Abdurrahman kasab Abdurrahman toiban kanu halal wan pako ngainpakeun Abdurrahman toiban kanu halal tarokan ninggalkeun Abdurrahman toiban kanu halal pabalagon nepi naon dalika ieu mah takhofuna abadar ka abidar pahoroja kaluar abidar mugdiban bari ambek yuridu ngamaksud abidar ka'ban ka ka'ab pamaro ngaliwat abadar bilahi udmi bairin kana careham tulang onta pahodau nyakot ya abadar kana lahyi dia di kutangan Abu Dar sumantolako tuluy indit Abu Dar yatlubu neangan Abu Dar ka'ban ka ka'ab pakila diucapkeun li ka'ab ka ka'ab naon inna abadar eta yatlubu kan neangan abadar ka anjeun pahoroja kaluar ieu ka'ab hariban bari kabur hatta daola sehingga lebat ka'ab ala Utsman radhiyallahu anhu yastagi sumenta tulung ka'ab ka Utsman wa baru ngabejakeun ka'ab ka Utsman al khobar kana khobar wa bala madep sa Abu Dar yakusu naliti Abu Dar al asaro kana tapak pitolabi Ka'ab dina neangan Ka'ab hatanta sehingga nepi Abadar ila dari Utsman ka bumi Utsman palama daola samangsa lebet ieu Ka'ab qala ngadau ka palama dahola samangsa Abu Dar asup Abu Dar koma ngadeg sa Ka'ab pajalasa diu Ka'ab ol pa Utsman satukan Utsman hariban bari kabur min Abi Dar qala ngadau ka Ka'ab sa Abu Dar hayya naon hayya teh hayya aduh yabna Yahudiyah he anak awe Yahudi tazamu nyangka anjeun Allah baksa kana yen teu bahaya bima kana perkara tarokan ninggalkeun sa Abdurrahman bin Auf la yakin kodnya tahoroja keluar sa Rasulullah yauman naji poe nahwa ahadin saupamana ahad wa nahnu anari abi tamau serta Rasul faqala ngadau Rasul ya Badar kultu ngucap abdi labbaik ya Rasulullah qala Rasul al aksaruna ari ngaran aksarun eta umari aksarun eta al aqalluna nu saeutik yaumul kiamah na poe kiamah ilaman kajaba jelma qala nu ngucap man hakada wa hakada an yamini tikatun Rasul wan simali kencareun Rasul kudamihi painin Rasul wa halbihi sareng tukangan Rasul wa qalilum mahum
saeutik kacida hum ari ieu man qala sumakola Rasul ya Badar kultu ngucap kuring namnya ya Rasulullah bi abi demi bapak abdi wa antari Gusti wa minung abi qala ngadawa Rasul maya suruni teu ngabungakeun ka kuring naon annali santep ka kuring naon misla Uhudin pantarna gunung Uhud naonana dahaban emasna unpikuhu nu ngainpakeun kuring kana habab kana dahab fisabilillah dina jalan Allah amutu maut abdi yauma amutu dina poean maut abdi wa ubki jeung nyesakeun abdi minhu tina dahab kiroto ini kana dua kirat kultu ngucap kuring au kintoro ini ata dua gudang ya Rasulullah qala Rasul bal kirota ini balik ta dua keut dua kirot sumakola Rasul ya Badar antari anjeun eta turidu ngamaksud anjeun alaksaro kan uluy loba tapi wa anari kuring eta uridu ngamaksud kuring alakola kan uluy saeutik wa Rasulullah ta yuridu ngamaksud Rasul hadza kana ieu akol wa antari anjeun eta takul ngucap anjeun ya abna Hudaybiyah Yahudiyah he anak al Yahudi laba satu jadi bahaya bima kana perkara tarokan ninggalkeun Abdurrahman bin Auf kadzabta bohong anjeun wa kadzaba jeung bohong Abdurrahman wa kadzaba jeung bohong saman jelma qala nu ngucap man palam yurid alai adun khaufan hatta horoja palam yurid teu ngamaksud alaihi ka Abu Dzar sahadun hopan kana sieun hatta horoja sehingga keluar itu ahad wa balagona nepi ka abdi naonana Abdurrahman eta qaddamat datang ali ka Abdurrahman naon irun alutan minal Yaman padojat goncang non al Madinah dojatan wahidatan sakali goncang qolat Aisyah radhiyallahu ma hadza ari naon idojah kila diucapkeun irun alutan qadimat datang ir li Abdurrahman bin Auf qolat Aisyah sadaqa bener sa Rasulullah pabalagon nepi naon dalika ieu qolat Abdurrahman pasala naroskeun Abdurrahman ka Aisyah faqalat Aisyah sami tunggu pingabi Rasulullah ya kulu ngadu Rasul ini sanabi taro itu ningali abdi al jannah kana surga paro itu ningali abdi pukoro al muhajirin ka pakir-pakir muhajirin wal muslimin ya dulu na asup ieu pukoro sa'yan barina lempang palam arote ningali kuringa dan kai jalma minal agniya ya duluhan nu asup ieu ahad ka jannah maum serta agniya goero Abdurrahman bin Auf roa itu ningali ka abdi Abdurrahman ya dulu asup Abdurrahman ka jannah mahum eta serta mahum serta agniya habuan barina ngorondang qala Abdurrahman innal iro sena aleutan wa ma jeung perkara alean wa nair eta fisabilillah wa inna arqaha sanyana abid-abidna itu ir eta ahrodun merdeka la ali hayang ting kuring eta dahuluan ngasupkeun kuring ka arqa mahum serta ir sayan bari lempang waru riwayatkeun Imran bin Husain anu sa Imran eta kala ngadawa Imran kanat bukti talika bimi Rasulillah non majilatun martabat wajahun jeung kapangkatan qala ngadau Rasul ya Imran innalaka sanapikeun anjeun indana mu kuring naon manjilatan aya tempat wajahan jeung kapangkatan pahala kana pikeun anjeun pi nyadati Fatimah binti Rasulillah dina ngalongok Fatimah binti Rasulillah kultu ngucap abdi naam nya bi abdi demi bapa abdi antari Gusti wa umi jeung ibu abdi ya Rasulullah pakoma ngadeg Rasul wakumtu ngadeg abdi mau serta Rasul hatta waqaftu sehingga cicing abdi bi babi Fatimah dina lawang Fatimah pakoroa ngetokran Rasul al baba kana pintu waqala ngadu Rasul assalamualaikum adkhulu natiasa lebet abdi qolat Fatimah udkhul lebet anjeun ya Rasulullah qala ngadu Rasul ana ari kuring waman jeung jalma mai serta kuring qolat Aisyah waman jeung jalma maka serta anjeun ya Rasulullah waman saha maka serta anjeun ya Rasulullah qala Rasul Imran bin Husain qolat Fatimah waladi demidat baasakan ngutus ladi ka anjeun bil haqi kalanak nabian kana jadi nabi ma alaya teu aya eta pikeun abdi illa abaatun kajaba naon simbut qala Rasul isna'i migawe anjeun biaku abaa hakadaki wa hakadaki wa saro isara Rasul biadi ku panangan Rasul pakolat ngadu Fatimah hadari eta jasadi jasad abdi
Kodwaro itu nyata nutupan abdi kana jasad pakai pakuma biro si sirah abdi awak katutup ku simbut ari sirah henteu. Paalko ngalungkeun Rasulillah ka Fatimah malaah kana simbut kanat nu bukti malaah lain di Rasul kholiqatun nu butut. Qala Rasul suddi nutupan nalian anjeun biha ku malaah ala rosika kana sirah anjeun. Suma adinat ngidinan Fatimah lau ka Rasul padaola lebet Rasul pakola ngadaur Rasul assalamu alayki ya bintahe anak awe kuring kaifa asbahti kumaha enjing-enjing salira qolat Fatimah asbahtu enjing-enjing abdi wallahi demi Allah wajatun eta lapar wazadani nambahan ka abdi naonana wajan laparna lain lapar wajatun kanyerinya wazadani nambahan ieu ka abdi naonana wajan kanyerina alama netepan kana perkara bi netep ka abdi anisna abdi eta lastun teu abdi takdiru mampu abdi ala to amin kana dahareun aku luhun nu ngadar abdi kana to amin faqad adoroni nyata ngamadorotkeun ka abdi naon aljuung lapar pabaka nangisa nabi waqala nabi la tajai ulah ngalasu ulah anjeun ya bintahe anak kawe kuring pawaloi demi Allah maduk tu tengasaan kuring to aman kana dahareun mundu salasin dina waktu 3 poe wa ini sana kami eta lakromu yakin leuwih mulia ala Allah mungu Allah mingki tinimbang anjeun walau saal tu lamun menta kami robi ka pangeran kami laat amani tantu mere dahareun robi ka kami walakin asartu tapi milih kami al akhirat kana akhirat ala dunya mandeurikeun dunya summa doroba nenggel nabi biadi ku tangan nabi alaman kibia kana tak Fatimah qala nabi la ka Fatimah absiri bungah anjeun pawaloi demi Allah inna kisan anjeun eta la sayyidun nisai ahli jannah yakin jadi gusti na istri ahli surga qolat Fatimah wa aina Asiyah mana Asiyah imraatu Fir'aun istri Fir'aun wa Maryam jeung Maryam ibnatu Imran putra Imran qala Rasul Asiyah tu ari Asiyah eta sayyidatu nisai alamiah jadi gusti awe alamna Asiyah wa Maryam ari Maryam eta sayyidatu nisai alamiah jadi gusti istri alamna sayyidatu Maryam wa Khadijah eta sayyidatu nisai alamiah jadi gusti awe alamna ieu Khadijah wa anti ari anjeun eta sayyidatu nisai alamiki jadi gusti awe alam anjeun inna kunna senar anjeun eta pi buyutina ena di ruangan min kosobin tina awi la ada nu teu aya pilara pia dina buyut wala sohubun jeung teu aya sora gemuruh sora bising sumakola Rasul iknai ngalap cukup anjeun bibni ammika ku anak paman anjeun bawaloi demi Allah la yakin qad nyata jawaz tuki ngawinkeun kuring ka anjeun sayyidan ka gusti pi dunya di dunya wa sayyidan jeung gusti fil akhirah di akhirat paham anjeun tagnam untung anjeun wallahu ari Allah ta'ala maha uninga bisawabi kana bener aduh ini saeutik deui wallahu alam bisawab.